anak domba sok. Ya orang mana jelemanya. Tinggal Ih. Desna urang rek balik heula. Manehna ngaleledek we aing. Waalaikumsalam. Kenal raon euy? Biasa keur cicing. Ieu sata ieu teh terkenal. Eta jelema. Saha namana? Si Pohang. Pohang, aduh pohang. Pohang je pohang. Ye, si ieu mah daharna ge jeung taneuh. Oh taneuh. Ngaraledeknya. Cai ge beak satoran si ieu. Paingan saat sawah. Heueuh nya maneh mah. Berarti maneh di dieu tukang ngabeakeun cai. Ya tara atuh. Tingali sawah urang ngepikeun ka garing tuh. Aya maneh. Tingali beteng bagian kieu. Aya maneh. Orang mana? Orang gunung. Orang gunung berarti orang hutan atunya. Oh paingan deh ngabangetan lagi tuh. Ih. Ngaraledeknya. Nya barudak tadi mah teu wararas. Lah geus like balik heula lah. Juga tuh lah aing mah batur di astagfirullahaladzim. Maneh astagfirullahaladzim can kenalan can salaman maneh di mana wae. Teh ulin. Astagfirullahaladzim maneh kawin raha si Edon. Si Edon pikeun ka erek ceurik kurangi. Ciri kunaon? Padah maneh kawin kana bolong. Siap. Astagfirullahaladzim. Urang mah urang teu boga kabogoh euy. Urang mah maneh mah geus kawin, maneh boga anak sabariji. Aing kesan ge kawin sia teh. Oh, banyak kawin ieu kumisna tah paranyang. Ih. Tuh beungit maneh ka ciri lah cing. Maneh mah jiga nu geus boga anak 5. Goblok acan head. Si Edon mah komo 10. Si Edon 10. Walah. Tah lamun si Pohang 50 anjing. Lamun si Mitot anak domba. Siapa? Anakan sekali anakan teh 300 cek aing ge. Tah lamun maneh mah anakan teh ku beuritnya. Aisyah Allah sungka sangka sia wawanian jeung aing preman di dieu Aisyah. Aing emen bedog goblok. Aisyah aing mah jenderal di dieu sia wawanian ka aing. Aing mah ka sia naon? Aisyah mun sia lain dulur aing sia di dieu tinggal rongkongna mungkul. Tah rongkong mungkul mah kok. Aisyah lah sok nyeng cemanting ka aing. Bae nyeng caman ge atuh. Aisyah budak saha? Budak jelema. Sia polontong-polontong teuing. Biasa teh hirup abi. Geus boga sawah sabaraha hektar sia? 4 hektar. Ieu tah kabeh sawah milik urang. Milik nenek moyang urang. Sombong amat. Dah. Tanyakeun si Pohang yuk. Si Pohang si Pohang aing teu kenal goblok. Oh, sama encan kenalannya. Si batur mah geus kenalan. Si Pohang saha si Pohang? Eta budak pamanggih di gelandangan, jadi gelandangan. Aing mau WhatsApp. Oh, si eta di gelandangan. Jadi gelandangan, kurang di eta teh. Si eta teh cek kurang teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tah datang tah si Pohang gitu. Tet sia, tet sia. Si ieu teh si Cungkring. Oh, si Cungkring. Geus kawin jeung janda bolong. Tet. Naon? Anjing kebeungeutna teteh. Anjing. Sia sok porontong. Ting, kenalan heula atuh kenalan heula. Kenalan heula sia sengke pangko aing. Sia teh polontong pisan. Sanamina Pohang. Si Pohang kurang ditinggalkeun ku inung bapana. Oh, tunggu suruh cepengan leungeun deui atuh ih. Ih, gara retek ih. Ieu mah geus kawin. Saha si teh sok aing can geus anak sabariji. 500 siki. Aing eta pamajikanna sabaraha? Pamajikanna 2 miliar sana mah.
Astagfirullahaladzim. Ayo mana sing tobat. Aing teh geus tobat teh sana. Tobat tinggalinya bebeungeutanan lagi. Itu saha? Si Petet. Aisyah ulah sok nyerang ka aing, sia wawanian ka jenderal di dieu. Aisyah yang kumaha ku aing. Aing, eman bedog.